Bawang enteng euy. Eh, oh ya. Ih, halus bawang euy. Wah, Eh diborongkeun yo. erek atuh. Bisi kurang lah, borongkeun gope. Haripek atuh. Dan urang teu moal cash euy. Hah? Teu moal cash. Transferkeun we atuh. PP-nya. Oh, siap. Mana ieu na? Beli. Siap. Oh, geus sudah. Asup oh. Oh, siap siap. Ya atuh dagoan atuh, urang mau wadahna. Heeh atuh urang hitungan. Oh, sok dagoan heula heeh. Sok. Nah, ini nang nipu kebun batur. Sekali teh euy nu. Goblok korena kebun aing. Pek sia. Aing. Pek sia. Keur naon maneh eta? Hah? Iya, rek nyarabutan bawang. Urang beli dia urang ieu. Beli bisa maneh. Si Odeng. Ieu mah kebun urang teh. Ah, urang kumaha? Eh, Urang meuli. Pan Ieu aing teh mau ieu teh rek ieu naon rek nyebor ieu teh. Impor terus kumaha tuh urang ieu meuli ieu? Apa ieu mah kebun urang? Ari abah juga lain kolot ha. No, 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 no. Aki-aki koplo anjing. Aing si Odeng anjing nipu ka aing di bawah ieu. Ah, lapor we duit aing ieu. Gope mah ah, geus waras ieu mah.